kurang duit sampai pada aya gaji 100.000 pemerintah eta sholat digantian duit 100.000 sarwanya ulah pas dia sama walian itu maksudnya. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Walladzina kafaru wa kadzabu bi ayatina ulaika ashabun nari hum fiha khalidun. Ya bani Israil اذkuruu ni'mati allati an'amtu 'alaikum wa awfu bi'ahdi ufi bi'ahdikum wa iyaya farhabun wallahu a'lam bissawab. Walladzina utawi wong iku kabeh kafaru kamus alkur yesiladina wa kadzabu sareng ngabohongkeun yesiladina bi ayatina kalawan pirang-pirang ayat kami lakum kutubina tegasna pirang-pirang kitab kami lakum eta ulaika ari samudayana ladina kafaru eta ashabun nari pirang-pirang penghuni neraka hum utawi yasiladina kafaru fi hadina eta khaliduna anu langgeng kabehana. Alhasil ari jalma-jalma anu kaluhur oge ngawadukeun ngabohongkeun kana ayat-ayat kami nu agung tegasna di dieu mah kutubina pirang-pirang kitab-kitab kawan agung tiwit 104 kitab bedirna di ayat nepika 4 kitab di ayat nya harisa kitab tegasna Al-Qur'an. Tah eta jelma anu karitu teh ashabunar pirang-pirang penghudina usilna tulai kusa ancom dina neraka teh hum fiha khalidun ari si ulah dina neraka teh khalidun kabeh mati sunat tegasna anu caricing kabeh abada dina salawasna layakna anu matuk sakabehana walayak muduna sareng kaluar ieu siladeuna. Alhasil ari siksaan tiwit di alam barzah nepi ka alam akhirat dulkeun neraka terbagi kana dua bagian. Hiji aya siksaan anu daimun salawasna, kadua aya nu qadimun aya boga eureuna nisbatkeun keur jalma anu kaluhur anu bieu dicaritakeun anu ngabohongkeun teu percaya kana ayat kami lakukeun jeung Allah teh bakal langgeng dina neraka nyaeta eureun kafirun musyrikun munafiqun. Aya nu qadimun siksaan tiwit di alam barzah nepi ka alam dan akhirat eta dulkeun saudara baca eta mah aya pegatna aya eureuna itu saha di antarana hum usatul mukminin nyata jalma-jalma anu neraka ketika dorakana anu banget meureunannya kadang ribuan tahun anu pertengahan ratusan tahun anu harapna perusahaan anclong gitu. Eta anu kaituna pegatna kunaon eta teh hiji bidu'ain usababna itu pegatna siksaan eureuna siksaan teh itu. Nomor kedua wasolatin sareng salat aya salat hadiah aya salat kunsi. Benar sholat itu bisa nakirakan dunia rumah ini mencakupi karena aspek tahmid kan sholawat. Sampai tahlilan beneran. Nya katilu nama keuna karena siksaan teh di sodakotin sodako. Eta insyaallah maka ketika nya diurang sok aya tahlilan
sok aya tujuna, aya matangkulna, aya ratusna, aya hawana, eta tujuan pertama mah bisi dina salasiosna alak-alak ahli kubur teh itu aya perilaku anu matak tiba siksaan Allah, matak didukung terus doa, terus salat, nya dan terus sedekah. Eta tujuanna keur ngajahit siksaan di alam barzakh anu paetunanya di alam akhirat. Tadi itu tayyib tersi kafirin musyrikin munafiqun jelas eta mah layak muna wa yahuduna mual enggak makeun mual keluar dina neraka teh. Ya bani Israil dzkuru ni'mati allati an'amtu 'alaikum. Bani Israil sawale teh aura da Yakub turunan jenata Nabi Yakub. Udguru sok kudu alinget karanjeun kabeh nikmatia kana nikmati kami alati an'amtu anu sengaja kalau teh mere nikmat alaikum kalian kabeh. Ai ala abaikum tegasna abdan nenek moyang karanjeun kabeh di antara naon teh nenek moyang Bani Israil disalamatkeun ku Allah teh minal imjadi tutina nyalametkeun min Fir'aun tutina udagan kepungan Fir'aun. Berarti ieu zaman Nabi Musa alaihissalam. Wa palakil bahri itu tina jadi bulah lautan teh, jadi jalan tol lautan teh. Oke watabul bomami yang itu kene jeniuhan mega eta mega kacidater erengan panas di langit teh magijin reut teh merenya iu. Nah, di antara Kanjeng Rasul pun itu pernah kejadian Nabi Musa nya kitu kene. Babedah jeung itu di antara beujeun tiasa maca cai dina salah itu nya kitu kene meureun orai di alun kitu dialungkeun jadi orai. Sareng saja banyak. Surahna maksudna kudu ingat aja kalimat kami teh di antas suruha bi taswir gambaran nama yen kudu syukuran ala jeung kabeh teh hati kami mau aya cara syukuran atuh kalimat Allah bi taati we taat kami cek Allah. Itu ketika urang ngarasankeun sok lima waktu itu saja ngabdi ka Allah berarti nya syukuran ka Allah. Taman ku sholat sunatna nalika urang sebagai muzakir tukang zakatna kewajibanana terutama sedekah infak sunatna itu termasuk urang kesyukuran kalimat. Oke di samping anjing kudu syukuran kalimat di kami minta taat ka kami teh wa auku sareng sok kudu nyukonan ngaranjeun kabeh bi ahdi kalawan janji-janjina kami. Dimana ala di ahad dua anu parantos ngajanjikeun kami kan itu lagi yaitu kan kabeh. Naon di antara janji-janji kami cenah cek Allah kan kabeh teh minal imani nyata tina iman biwalin kan Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pandina nalika urang masuk Islam aya kalimah dua syahadat asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah itulah perjanjian yang terkait Allah. Urang rek nurut kana perintah Allah ngajuran Allah. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah eta teh urang percaya iman ka Kanjeng Rasul rek nurut kana sakumaha sunah-sunah Kanjeng Rasul. Maka urang janji keun ka Allah jeung ka Kanjeng Rasul ketika urang salat sambil menerima kali teh urang tasawuf sawara kali 10 kali perjanjian. Seperti itu orang teh ayo janji itu ari orang itu nanti orang itu golongan muda janji si orang teh yang munafikin munafik amal munafik perkara itu ketika janji dicobonan ketika ngomong sok ngawaduh itu ketika nya dititipan sok khianat itulah sebutkeun munafik amal munafik iman mana anu bidakil asfal ya inam munafikin bidakil asfal ubi itu maka bakal nyukonan orang agung dia itu
kaula ilaikum kana kabeh minasawabinya teh ganjaran alaihi intasih ade naon cenah jadi ganjaran teh bidu khulil jannati kalawan asup ka surga. Ketika atunya Allah merintahkeun urang janji ka Allah jeung katanya Rasul urang dilakonan syahadat dua turunnya buahna nyaeta ngalakonan taat ka Allah janji Allah naon nyaeta ngasupkeun ka surga. Janji urang teh kira asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna rasulullah kesiaan we kabehan eta. Itu takwa Allah cekal janji dina Allah namanya kalau saya ngalakonan syahadat dua jeung isi-isina kami bakal masuk ke arajan kabeh itu kulil jannah asup ka surga. Eta wae itu janji Allah mah penting mana asup ka surga dan nanti mendulkeun itu sasaran utama mah urang ibarat tidak ada sasaran kabeh teh sanajan memang mekanik pun aya asup ka surga dan ieu janji Allah bakal asup ka surga. Rawani barhabun di samping arajan kabeh kudu nyukonan janji-janji kabeh kana janji kami kami kemakan nyukonan janji-janji kabeh wa iya barhabun jeung kudu sieun arajan kabeh kana kami ulah sok sieun kunaon naon kudu sieun ku kami man khaufallah khaufa kulli syai'in sing sajelma sieun ku Allah mah kabeh hal kare bakal sieun tapi sing jangan sieun ku Allah bakal sieun kunaon gitu. Sieun dedahar, sieun mate, sieun mukokin, sieun konaon, sieun eta ciri jelema teu sieun Allah. Sieun Allah bener-bener takwa ngaranna kabeh saliun. Hopor tegasna sieun arajeun kabeh kita kilwa dirinya tinggal nyukonan di kalawan ahdi guna beri dina salian ti jendan kami. Tuh anjeun kudu sieun cenah ku kami tegasna mah anjeun teh kudu sieun tinggal kana nyukonan janji-janji ka kami. Ini Tuhan berdoa wa asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna rasulullah. Eta janji urang terhadap Allah dan Rasulna itu tapi hari dan beranda nyukonan janjina mana. Wa min wasaqul aliman aratin kabeh bima kalawan cara perkara anzatun disturunkeun kami lagun ini minal Qur'an saking Qur'an tur sadiqan bari ngabenerkeun isi Qur'an teh lima kana perkara makum tetep sartaran jeung kabeh dina tortinya tane saking kitab Taurat. Ucapan naon teh ngabenerkeun kana perkara anu ngaranjeun teh di muwafaqatihi kalawan ngaluyuanana Yesus ini dina tauhidna wa nujuh dina angkat anabiyanana. Di samping arajan kabeh sok nyukonan janji-janji kabeh kami cek Allah jeung kusieun arajan kabeh ku kami disebut takwa oge nya kudu percaya kudu iman deui. Ulah Quran Al-Qur'an pokona sugian diperkan ku kami we. Dan eta mah khususiyah kumaha Rasul Quran sote. Itu penting 100 obat kita kurang percaya kabeh gitu Allah. Dan kedua karena tadi samping kurang percaya iman tehnya diamalkan Quran mah. Nah sama-sama Quran mah musadiqo di ma'akum ngabenerkeun Quran mah lima kana poe Injil Zabur anu 103 kitab makum sarta rajen kabeh. Aku dia naonan Quran jeung 100 obat kitab teh di tauhid nya dina tauhidna sarua we kabeh tauhid ka Allah. Wa mugati jeung nyatakeun pangkat kanabianana bahwa kanjeng Nabi teh eta nabi akhir zaman. Dina ayat kanjeng Rasul tercantum tersirat bahwa kanjeng Nabi akhir zaman teh Muhammad ngaranna. Itu Ahmad. Dina Injil dan Zabur. Nah, walatakun awal kafirin bih walatakun serang bola ayaran dan kabeh eta awal kafirin dina atau panggilan anu kufur bih anak Quran singkat begitu Al-Qur'an teh jadi panggilan kufur kana Quran. Kade ulah-ulah kitu. Saha di antara anu panggilan kufur kana Quran teh bibit beritna teh min ahli kitab min ahli kitab saya kitab teh di Nasrani.
Itu aku sab anjeun warna ningali yang dia mana ingkar terpercaya karena Quran itu menerima ulah gitu. Maka wala takunu salamullah ayat anjeun kabeh eta awal kafirin jadi panggeulana anu ingkar kufur di kana Al-Qur'an. Saha panggeulana katu nyami ahli kitab panggeulana sumber namanya ahli kitab. Saha kitab Nasrani. Itu ternyata naon sababna di anak kalaupun karena saatnya naik tetap disatukan dengan alajeun kabeh teh utalimun eta aya nunjulkeun lamun kabeh ketika anjeun ayeuna ingkar kana Quran teh anak anjeun ulah ingkar ijo anjeun bakal nurut kana Quran. Makanya sebagai orang tua guru jari guru pertama itu meureun sok tembongkeun ka anak ka inju itu bahwa orang terpercaya karena Al-Quran, orang amal dengan Quran. Atau ada kitab-kitab yang merangkum sumbernya Al-Quran. Itu apa kitab-kitab ulama anu 606.000 kitab tetes abehan ke nyarahan hadis, sampai hadis nyarahan Al-Quran. Sakumaha dina kitab Fathul Makiyah, jami umat takul ulama sarhun lil hadis. Wajah mulai sarhun lil Quran gitu. Sakabeh anu didhawukeun ku para ulama itu tadi catat dipercetakan di kitab-kitab namun mengjilid-jilid itu eta teh nya ngalebarkan memperjelas kana hadis. Sakabeh hadis memperlebar ngajelaskeun kana Al-Qur'an. Maka aku hayang teuing nya teu sinar Quran baca kitab ulama itu. Itu atuh malamun sing aranjeun kabeh ayeuna panggeulana Al-Qur'an teu anjeun boga kalimun anu nuturkeun anak injil kabeh atuh assalamualaikum maka didosakna itu si khalqakum eta alaikum maka aranjeun kabeh anak injil teh meureun dosana teh teu kusaha aranjeun kabeh itu maka kudu nyontohan hade meureun ka anak ka injil ge harus nyontohan goreng tah dosana dosa anak dosa injil dosa kabehnya karena jadi kabeh itu kenapa orang kayak gitu aku orang kayak gitu atau kuhal itu wala tastaru sareng sakulah kana murid ganti arajeun kabeh awas meuli arajeun kabeh astaru tegese murid ganti arajeun kabeh biaya teh kalan pirang-pirang ayat kami nu agung alat itu tapi ku anu aya di kitab kabeh naon di antara ayat-ayat kami aya di kitab kabeh teh nanti mari sifat-sifat Kanjeng Muhammad demi diganti teh sifat Muhammad dibuah we ku yadinya sore teh sama nang qolila yang kana harta Musa leutik aya wadunya sun tegese pamaji anu samet dina dunya tafsir nama ela takumuha tegese ulah nyebutkeun arajeun kabeh kana itu ayat khofa pawadima karena asieun ternyata tinggaluna perkara rasulna anu nyokot anjeun Rahman min sapatikum tu ternyata bawahan-bawahan aranjeun kabeh tuh kana wala tastaru ternyata sing antahare aranjeun kabeh wani ngagantian di ayat kami itu anu terus cantum dina kitab aranjeun kabeh naon di antara ayat-ayat kami tercantum dina kitab aranjeun kabeh minati Muhammad disebut Muhammad itu nepika aya dina ayat sifat nabi akhir zaman teh aranjeun Muhammad eces jelas dina Injil dina Zabur ge kabeh aya nu sarat kitab teh gitu tapi gunawan tah maka jeung dibuang bahwa nabi akhir zaman teh teu aya bersama Nabi Isa Muhammad teh apa eta berarti ulahna pagaweana kitab teh. Nah, maka jeung diukurkeun eta sifat kana Muhammad dina poe. Jadi ayatkeun dina Injil, eta digantian sama nang qolila. Ku harga nu seutik digantian ku misnah, musik bahasa eta berenang. Itu sok sieun teu kabagian misnah. Sieun teu kabagian ODR. Itu nepi ka wani eta jenengan Muhammad dibuang. Itu maksud wa tasmiyah sama nang qolila.
Nah seperti alam kiwari terbilang mudah-mudahan duit 50.000 wanita ngaji, wanita sholat itu ngabungkan bagus kita sampai ayat kuat aslinya sama kolirat ya ngamumin gawe uang materi kafir wanita tinggal sholat kita mudah duit sampai pada ayat gaji 100.000 uang materi sholat digantian duit 100.000 sarwanya uang aslinya sama kolirat itu maksudnya loba buku cicis itu hayang bangun gedung hayang boga mobil belaan sholat digarekeun keun bae kalau di Indonesia sholat mah itu jadi tujuan wakas tarbiyah kebersamaan keluarga teh lain bae ternyata hanya Rasul dengan dia kepinjilna dibuang itu diajarkan buat saya Nabi zaman Muhammad. Nah ayeuna oke berlaku wakas tarbiyah kebersamaan keluarga warga selalu kade ada juga we ulang gantian ada biaya halawan sholat ngaji naon sareng pasangan keluarga anak gaji anu saeutik beati susuk ti gunggung teu bener 100.000 wali curo sholat wani curu ngaji iwadon ya sirah gitu karena gagan Indonesia pandudiana sanajan 1 juta sanajan 100 juta semiliar pemakai leutik itu mata pun qolil madun ya lil akhirah ila asmi'atikum bil yammi itu pati-pati dunia dibandingkeun jeung akhirat mah dibaratkan curug orang diasupkeun kana lautan celon we junjungkeun we tadunya mah baseuh anu tanpa dina curug itulah dunia akhirat aku cai anu aya di laut itu loba mana cai loba anu tanpa curug jeung cai anu di laut nya tuh loba di laut tapi kabeh bae cai anu tanpa curug curug itu cai laut anu nongkrong teh ketemu itu eta bener-bener ketemu teh bariru anu panah curug kira itu awas surga itu ngamplang seperti lautan kata dibuat ini itu ya kan harus dipastikan itu ditakdir dengan gitu sebagai jelema teh ngajual sholat malah disaliti ngan akhir kena Allah member itu yang teu awak sholat usaha ngaji ngaji itu wa iya ya patakun itu seorang kusiun kanjeng kabeh kudan kami dengan khalquna tetesin kanjeng kabeh bibalika dina itu tastabdilu abi ayati duna boleh dina sekalian nanti ternyata kami kade dina tak kusiun bahwa Allah terus sayang di Allah itu nah kami hege dina makhluk mah aya dina genggengan Allah itu dikeun ke kudus di Allah wa tarbisu sareng kabeh ternyata bola nyampuran ada di kabeh itu khalifu tegese nyampuran yang kabeh al-haqqo ternyata anak kebenaran Al-Qur'an Allah diunjil diturunkeun isi kali amal itu yang kabeh tahu dicampur adukkeun hak nyata Qur'an jeung isina bil batil lawan batil naon batil teh alari tatarunang nyata kitab anu manjeun aranjeun kabeh ternyata kana ieu lagi itu seperti rame oleh Ahmadiyah jeung Qur'an dijieunkeun manehna ngerjamakeun sangunana eta penting nyampur adukkeun hak lawan batil itu Quran diganti hasil usina terjemah tafsiran diganti kudu saja ke aku jeung tujuan Quran itulahnya tahriful haqq bil batil karena itu karasa umat Yama ya aturan-aturan jika jauh memahami Al-Quran nah
Benar karena warat tadi sudah hakok bil batil. Kali ada keduanya kurang itu menjadi hak al batil hak disebut hak batil. Itu wala takunu secara ulah nyebutkeun aja kabeh al hakok karena hak anu beneran. Di antara nak Muhammad hak teh karena sifat-sifat Nabi Muhammad. Sifat Nabi Muhammad teh kieu-kieu cenah nabi akhir zaman teh. Ramahan, ibunan, perilaku lama ya hak karena kata Yahudi yang musuh apaleun cenah ketika dina keterangan tafsir bahwa apaleun karena sifat-sifat Kanjeng Rasul akan ngerehkeun kana apa sifat-sifat anak marehanana. Kusaha mana geus asupkeun kana awal kafirin wi panggelan ukur kana Al-Qur'an kita ahli hapus sifat Nabi Muhammad juga ayat. Jadi gantian dengan ODR anu setik sabab tadi lamun musik itu kena aing mal menang duit di bawahan da sabab Allah itu murukanana ka urang di ayeuna dari bawa kita itu turut mungkin wantu bariari akan jeung kabeh eta kalamun apa anjeun kabeh bahwa ana usahnya nata Muhammad eta hakun yang nyata bener wa qimus sareng sapuluh ngalakonan anjeun kabeh salat kana salat atu sareng sapuluh mikeun anjeun kabeh zakat kana zakat war kamunya itu sareng sapuluh ruku anjeun kabeh salat maksudna mah marokina sarana anu ruku kabeh salat tetesan salat anjeun kabeh manusolina sarta anu salat kabeh saha ieu teh anu sok salat teh Muhammadin tetesan Nabi Muhammad asal yang sahabat Nabi Muhammad ta wa aqimu sok kudu ngalakonan anjeun kabeh as-sholata kana salat wa atu sareng sok kudu ngaluarkeun anjeun kabeh mikeun anjeun kabeh azakana kana zakat. Namun sama sabab ya aqimu sholatu zakat disebutkeun ayat muqaranah ayat kemar. Ayat kemar ayat 3 hiji aqimu sholat jeung wa atu zakat. Itu kadua ati umroha wa ati rasul. Kemar. Itu harusnya dibarengkeun nurunkeun teh. Henteu hiji sugan aqimu sholat wa atu zakat langsung begitu nurunkeun al-aqimu sholat langsung jeung wa atu zakatna. Tul ati Allah wa ati Rasul nurutkeun ayat nurut ka Allah jeung nurut ka Rasulna. Itu. Tuluy ka itu namana anisyukri wal walidayni. Begitu aranjeun kabeh syukur ka kami jeung kudu syukur ka ibu bapa. Dina hati di mana ayat kana kemana. Nah, dina lakonan anu hijina jeung duanana itu ulah salat aya zakat henteu. Ulah zakat salat teu dua-duana. Ayat kemar itu ayat kemar mah baju ayat seragam itu dah ayat dakwah bener ya berdua itu sholat ya udah sholat zakat bener zakat sholat bener tapi di mana dilakukan sholat punya zakat pun bukti kawarkan begitu kurang nurut ka Allah ya kudu jeung ka urusan Allah. Cukup kurang pun ke Allah hukum tanpa kubur katanya Rasul. Cukup Rasul Allah hukum tapi dalam corona ayat yang dua-duanya. Akhirnya arti Allah wati Rasul kalau anis seperti wadah an sarapan usul nih sok anjing bersyukuran kan kami cek Allah wali anjing bersyukuran kayak apa. Dina harus kurang cukup ibadah Allah sholat puasa kalau hari kain bapak nulang ngomong itu doa kain bapak. Itu, akhirnya kayu bakar pucuk berdoa, ibu bakar panggilkan mobil, panggilkan sawah, kalau sawah, hari kalau sholat ibadah itu, tapi dua nana, itu cipta Jawa mah guru, ratu, wong, atu bakar, itu turut terpuk, itu turut ratu, turut kayu bakar, itu tetap tapi ayat muqaranah sarua. Sabab ketika kurang keturut ternyata ka Allah jeung ternyata nur ka Rasul unggul bari terima urang nur ternyata ka Allah unggul ka Rasul teh bari terima asal
seperti dina hadis bahwa yen anu hak urang diagungkeun teh tilu golongan jelema mana hiji al ulama para ulama nu kadua wa umara jeung tukang pamarentah wa ikhwan hatilu dulur itu bahasana teh salah satu hak walihim ijlalu tilu perkara hak kabeh naon ngapundueunana. Jadi ayeuna versi kadua mah ieu teh jadi riwayat mah ahakun nasbul ijlal salah satu panghak-hakna kakuduan manusia itu diijal ngagungkeun satu tilu golongan mana al ulama hiji para alim ulama kadua wa umara jeung pamarentah wa ikhwanu hatilu dulur tepur diagungkeun teh kumaha ngagungkeun pantas ka ulama can berenang aya berenang kumaha ngagungkeun pantasna ka ulama kumaha ngagungkeun pantasna ka dulur mun aya tata carana tafsirana pamanis takhafa bil ulama afsada baru atahu barang siapa anu nyamperkeun ngahinakeun ka ulama maka mena geus narusak kana kahurmatana marwahna agamana hancur itu. Kaduana wa manis takhafa sultan sing saderna nyamperkeun ngahinakeun ka pamarentah ka raja afsada dunia narusak di duniana keseutik jelema anu pokok pamarentah kumaha tukang dakwah beunang dakwah barang duit tuh terlanjut eta berani itu kan kuasa di dunia kemarin berarti hina itu katilu wal ikhwan harus takhafa bil ikhwan absahat kuat jaman mereka nainakeun kalur kayak gimana tuh nainakeun rusak kana kekuatan maka kuat sabar kekuatan jadi dulu itu itu dosa kasur ya dosa mur dosa gubernur pokoknya mah kudu ini ikhwan sakali mungkin asal dulu ke dulur ulah dinakeun kalau mungkin mah tos tahuan musilah sareng geus diturunkeun fi ulama ihim di pirang-pirang ulama ieu si ahli kitab wa kanu sareng aya dan ieu si ulama yang kuluna eta harucap ieu si ulama dia ribalihim dari tiap-tiap karabat ieu si ulama al muslimin anu muslim kabeh. Bari yang kanjeng Rasul teh loba Yahudi teh dulu nanti muslim gitu muslim aya dulu nanti Yahudi. Bahasana cuk ulama-ulama Yahudi kadulur-dulur nanti anu muslim bahasana isbitu ternyata itu usbutu sahabat usbutu sok kudu tumeter aranjeun kabeh ala dini Muhammadin ing atase agama Kanjeng Muhammad fa inna usanyana itu dina Muhammad eta hakun anu nyata benerna aya sebahagian ternyata itu ulama-ulama Yahudi da apa manehana benerna itu dina teologi nama dina dakwah dunia nama itu bahwa Muhammad dia aya sebagai nabi akhir zaman akan dulu muslim itu pasana usbutu sokuna aranjeun kabeh asbat ayu itu mah itu sahabat aya usbutu usbutu sokuna aranjeun kabeh ala dini Muhammadin ing atas agama Muhammad fa inna usa Muhammad eta hakun anu nyata benerna tahu sahabat aya ulama Yahudi ngomong gitu anu dinurunna nya Allah nurunkeun janata ayat akak nurunna nasab diri kana ayat anu bisa akamuruna nahanata marentah jeung kabeh anak saka jelema diri kana arus nah marentah itu marentah ka jelema lawan arus nyebutkeun kumaha kadina agama Muhammad berarti ieu teh hamzah inkari itu bil iman Muhammad itu watan sauna sareng sok kana poho aranjeun kabeh anu sareng diri dia aranjeun kabeh tatukuna teh seninggal aranjeun kabeh kana angkus para tamuna atuh bakal tong jeung urang mah itu maren aranjeun kabeh kana itu angkusnya bihi halawan itu diri curang aman mane mah minta kudu tepan agama Muhammad itu
maksudna mah kudu iman ka Muhammad. Tapi manehna karo ari ranjeun kabeh, ninggal agama ranjeun kabeh, itu apa Yahudi. Daya tamun syirik itu nama ulama-ulama Yahudi meureunan syirik itu mah sebahagianna aya anu nyebutkeun manehna sok we kana cicing dina agama Islam da Muhammad yang benar itu nabi anu nyata akhir zaman. Aya kitu meureunan syirik kana ulama anu sajana Yahudi teh. Dan orang curang kamurunan, orang kemarin-kemarin dalam video dalam kamu. Tak handian hanya kali. Wa antum kalian kami karena sunal kitab, sunal marat kita banyak karena kitab atau koret. Wa biasa tabdina toret al-wa'idu ari pangancam arab oli karena nyurayaan omongan malah karena amal. Apa takirun? Nah maka berakal aja kabeh teh, namanya teh ngerti curang mah. Itu lain jeung agama Yahudi sok junjung tinggi malah kita cicing dina Islam, gitu. Cicing dina agama Muhammad. Maneh teh ngerti. Eneureun gitu. Da Yahudi ge aya ngerti, marana kok hidayah masuk Islam. Aya anu bakal ditemunan rasana meureun nya kitu we, terus ngeroyon. Wal